إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، إلى جميع المبشرين، إلى جميع المحدثين، إلى جميع العلماء العاملين، وإلى جميع الأولياء المقربين، وخصوصا الشهداء وإلى أرواح مشايخنا الصالحين الأماكن والمسلمين السيادين والسنة إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وجداتنا وأسسنا المنتجدين، وإلى روح مؤلف هذا الكتاب شيخ الجرجاني ببركة علوم القرآن الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. Bismillahi Allahumma yassir wa'in. Kama kila, kama seperti perkara kila dicarioskeun li Muhammad bin Hasan, ka Muhammad ibnu Hasan Abdillah bin Abdillah. Ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kullil mahamidi wa kun mustafidan kulla yaumin jiyadatun minal ilmi wasbah fi bukhuril fawaidi. Syair Muhammad ibnu Hasan. Ta'allam kudu belajar anjeun, fa innal ilma dasanya nyana ilmu, zainun eta perhiasan li ahlihi pikeun ahli ilmu. Wa fadlun jeung kautamaan, wa unwanun jeung pertolongan, likullil mahamidi pikeun setiap keterpujian. Mahamid itu jamak taksir tina mahmud. Wa kun jeung kudu jadi anjeun mustafidan eta anu memancarkan, kulla yaumin kana setiap poe, jiadatan barina nambahan, minal ilmi tina ilmu, wasbah jeung sok berenang anjeun, sabaha itu ngojai, fi bukhuril fawaidi dina sungai-sungai kemanfaatan gitu lah. Tafaqqah yang kudu memahami anjeun, maksudna memahami faqih dia memahami ilmu agama. Fa innal fiqha dasanya nyana fikih afdhalul qaidi eta pang utama-utamana anu bermanfaat. Ilal birri kana kebaikan, wa taqwa jeung katakwaan, wa a'dzalu qasyidi jeung anu pang adilna pamaksudan. Wa ari itu fikih ilmu agama maksudna ilmul hadi ilmu petunjuk ila sunanil huda kana
kebiasaan petunjuk sunan. Wa ari eta sunanul huda al-hisnu petunjuk yunza nu nyalametkeun min jami isyadaidi tina sakabeh kasusah. Wa inna faqihan dasanya nyana fiqih wahidan sahiji mutawarri'an bari nawara ahli fikih anu wara. Maksudna fa inna faqihan sanyana ahli fikih berarti ahli ilmu wahidan saurang sahiji tawarri'an bari nawara asyaddu eta leuwih utama ala syaitani netepan setan min alfi abidin tibatan 1000 ahli ibadah. Syairna ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun likullil mahamidi wa kun mustafidan kulla yaumin jiyadatan minal ilmi wasbah fi bukhuril fawaidi tafaqqah fa innal fiqha afdalu qaidin ilal birri wat taqwa wa a'dalu qasidin wal ilmul hadi ila sunanil huda wal hisnu yunji minal jami'is syada'ili wa inna faqihan wahidan mutawarri'an asyaddu ala syaitani min alfi abidin. Barang fa innal ilma jainun li ahlihi wa kun mustafidan kulla yaumin minal ilmi wasbah fi buhuril fawaidi tafaqqah fa innal fiqha afdalu qaidin ilal birri wat taqwa wa a'dalu qasidin wal ilmu ila sunanil huda min jami'is syada'ida faqihan wahidan mutawarri'an asyaddu ala syaitani min alfi abidin. Itunya ahli fikih saurang anu waro, ahli ilmu saurang anu waro leuwih hese jang setan tibatan 1000 tukang ibadah. Di setan itu riweuh menghadapi ahli fikih, ahli ilmu anu waro hese digodana itu. Beda jeung ahli ibadah walaupun 1000 dikana bari heuai gampang itu cek setan itu. Ya. Jadi aya paribasa cenah sarena orang berilmu mah ibadah. Aya paribasa kitu nya sarena orang berilmu. Matak gitu. Terutama ilmu agama.
tafaqqah fa innal fiqha afdalu qa'idin. Ilmu agama itu pang utama-utamana anu bermanfaat. Pang utama. Ya pada hakikatnya mah apa hasil pendidikan, apa hasil pembelajaran, ya itu yang Anda ingat. Methaf Limfen itu seorang ahli pendidikan di Amerika. Jadi hasil pendidikan itu ya yang apa Anda ingat. Kamu baheula SMP diajar 3 tahun gitu. Nah, nu diingat wae ke SMP ta itu no. Kalau bener mah ingat lin. Baheula SD 6 tahun diajar naon wae gitu tah. Nah, itulah hasil education gitu. Ya anu kaingat ya itu berarti hasil pendidikan. Baheula anjeun diajar fisika, diajar biologi, sampai nama-nama asing gitu. Maniot utilissima gara gitu nya. Wah, buat apa itu semua? Terus kaingat tak kau anjir, namun kaingat ya berarti itulah hasil pendidikan. Methaf Limfen itu sederhana, memahami output dari education, output dari pendidikan itu. Apa yang Anda ingat itulah pendidikan, itulah hasil pendidikan. Kalau Anda tidak ingat atau ingatnya cuma seetik ya berarti seetik gitu. Berarti waktu itu beak pakai ulin. Nah, makanya saya yakin terutama di pendidikan kita nu paling kaingat itu ya teori-teori ibadah. Salat, wudu, itu bukan nempel ya. Nempel. Cara salat kumaha, cara wudu kumaha. Itulah berhasilnya para kiai, para ustadz baheula itu ngajar orang itu di Quran itu berhasil. Dan lu juga biologi, sosiologi, kamarana meureun amun. Geus eueuh teh kaingat deui meureun urang kayak gitu. Ya. Saya diingat-ingat baheula diajar biologi naon wae gitu. Anu kaingat berarti biologi itu tidak berhasil dalam pendidikan baheula. Nah, saya yakin anu paling nempel itu pada akhirnya ilmu-ilmu tata cara ibadah gitu. Nu pernah diajar itu bala. Fa innal fiqha afdalu qaid ilal birri wat taqwa wa a'dalu qasid. Jeung pangadil-adilna pamaksudan. Ya lamun anjeun hayang boga pamaksudan anu pangadil-adilna ari adil teh naon? Menempatkan sesuatu pada tempatnya. Jadi pamaksudan urang teh adilna adalah mengetahui ilmu-ilmu agama. Namun anjeun teu boga pamaksudan hayang nyaho ilmu agama berarti anjeun hirup teu adil hirup. Teu adil hirup urang. Teu adil ka diri sorangan gitu. Lamun ente teu bisa adil ka diri sorangan komo ka batur. Matak pamaksudan anu pangadil-adil nanti naon cenah? Aldalul qasid, mengetahui ilmu-ilmu agama terutama untuk bisa menghamba kepada Allah ya. Kamari saya ketemu jeung orang anu 20 tahun cicing di Brunei. 20 tahun dia itu di Brunei itu. Lalu saya ngobrol jeung mereka itu. Itu orang tua itu loba nu teu bisaeun salat, loba nu teu bisaeun ngaji Quran gitu. Karena apa? Karena enggak ada nahdlatul ulama. Jadi ulama itu tidak terpanggil untuk ngajar sakinah, untuk ngajar tizan. Sababna naon kudu izin heula ka sultan di Brunei. Tak loba orang tua nu teu bisa maca Quran. Nu maca Quran itu tidak bisa padahal geus 50 tahun. Nah, di urang mah alhamdulillah aya naon? Nahdlatul ulama. Terlepas dina konsep ormasnya dan Nahdlatul Ulama nu hakikatna mah nu tadi. Para ulama kapanggil ngajarkeun safina, ngajarkeun tizan gitu. Teu mikiran gaji, teu mikiran naon itu. Teu mikiran keuntungan, teu mikiran materi. Nu penting ieu mah tanggung jawab ilmu karena nu diboga gitu untuk menyampaikan ke umat.
Kan di urang loba lain ajengan-ajengan gitunya. Nah itulah nu sukses itu. Benar itu sukses. Masyarakat urang tinggal terutama di Tasik. Ya jarang lah nu teu bisa maca Quran. Bisa lah maca Quran we. Salat we. Oke ente ulin ke mana begitu saya ngomong orang Tasik pasti dititah jadi imam. Sebab ya itu minimal ngaji Quran menyaho lah gitu. Populer akhirnya teh kota santri walaupun teh rada gedebul oge kan. Gedebul oge teh kota santri. Tapi emang lamun ulin ke mana-mana, misal datang ke Jakarta, orang Tasik itu suka bacaan Qurannya bagus gitu. Terus tata cara salatnya bagus ya karena ulama-ulama kampungnya itu punya tanggung jawab diniyah gitu, punya tanggung jawab keagamaan. Nah itulah yang disebut Nahdlatul Ulama. Di Batur mah teh nu kitu teh. Ini khas Indonesia banget teh. Sabab Batur mah lamun erek ngajar teh minimal secara politik kudu izin heula ka sultan. Nah naon kudu aya instruksi politik gitu. Kayak urang mah kan erek ngajar sapina sugan teh bebeja ka bupati betul. Mun bupati ngalarang meureun teu di demo mah ku. Nah, di urang mah kan erek ngaji mah der we gitu. Urusanna jeung politik, urusanna jeung negara, ngaji mah ngaji we gitu di urang mah. Kan gitu. Nah, itu kelebihannya civil society mencek teori sosiologi. Orang boga civil society nu bagus. Semuanya tidak terkontrol oleh negara. Orang punya inisiatif sendiri. Karena orang punya tanggung jawab agama, tanggung jawab diniyah. Dah teruskeun. Wa kadzalika jeung nyakitu oge fi syairil akhlaq dina sakabeh akhlak. Ilmu wajibnya, ilmu wajib anu urang wajib mengetahui bahasa fikih nama fardu ain. Nah, ieu fardu ain ya kabeh. Anjeun kudu nganyaokeun ilmu akhlak fardu ain. Nahwu contona al-jawadu murah hati, dermawan. Wal bakhlu bakhil. Wal jibnu penakut sieun. Wal jaroatu lacing pengecut. Wa takabbaru sombong, tawaddu. Wal afatu boga harga diri. Afiah sehat itu regejeg fisik, afiah regejeg batin ya. Mun sehat itu sehat wal afiat. Nah, sehat itu ya fisikna regejeg, henteu peluk, henteu batuk, henteu mencret. Nah, itu sehat. Afiah itu regejeg batin. Afiah itu teu penakut, henteu kecing, teu cengeng gitu. Tak sehat wal afiah. Wal israfu. Israf itu berlebihan. Wat taktiru. Kedua tadi kikir. Ghairuha jeung salaina. Fa innal kibra dasanya nyana sombong wal bakhla jeung bakhil wal jubna jeung penakut wal israfu jeung berlebihan haramun eta haram. Wala yumkinu jeung teu mungkin naon at-tahruzu ngahindar anha kana itu kabeh illa bi ilmiha kecuali ku ilmuna eta kabeh. Wa ilmu ma jeung ilmuna perkara yadadu anu ngaleungitkeun anu ngalawanan hak kana itu kabeh. Wa yuftaradu jeung difardukeun
ala kulli insanin ka setiap jelema naon ilmuha ilmu nah itu kabeh gitu nya wajib teh posisinya wajib ain ari wajib ain teh semua orang kudu nyaho lamun pakai bahasa modern ayeuna ieu teh berarti pendidikan karakter. Penakut, kecing, tidak berlebihan, tidak boros, tidak kikir, itu kan masuknya karena pendidikan karakter. Itu wajib itu. Cek ta'limu ta'lim itu orang boga karakter itu wajib. Nah, urang bisa nyaho karena karakter nu hade kumaha lamun urang teu mempelajarina. Dan nu penting mah itu pendidikan karakter. Nah di urang teh rada hese teh ngerjakeun pendidikan karakter itu. Karena kadang-kadang tumbang tindih. Ada pertanyaan etika misal. Kalau teman Anda itu jatuh gitu, apa yang Anda lakukan? 1. A. Membiarkan. B. Menertawakan. C. Menolong. Itu. Nah, hari budak saya teh milihna itu menertawakan. Secara kanan kan ku guruna tuh. Cek budak saya, kemarin si Aldi itu jatuh saya ketawa." Itu kan dia jujur itu. Itu rada hese itu pendidikan karakter. Karena teori jeung aplikatif itu kadang-kadang padahal jujur itu halus oke kan, dia ngajawab menertawakan karena kemarin teman saya jatuh ya saya ketawa, itu kan jujur berarti ya. Walaupun secara teori mana cenah bebaturan jatuh kalau disengsirikeun itu kan salah aja. Tapi satu sisi dia jujur, benar berarti. Nah kadang-kadang makanya pendidikan karakter itu nu paling penting itu adalah uswah, teladan. Rasulullah uswatun hasanah, teladan. Jadi cara mengajarkan pendidikan karakter mah nggak ada cara lain sebetulnya, kudu dengan uswatun hasanah. Secara teori mah kadang-kadang itu bisa tumpang tindih, gitu. Kadang-kadang pendidikan karakter itu. Nah, orang jujur di kita itu kurang uswah, kurang teladan. Ngomongkeun keikhlasan di stop we guru misal gaji sabulan, wah dina muka-mukan itu. Ini demo tuh. Ongko cenah ikhlas beramal. Moto kemenang kan ikhlas beramal gitu. Tapi gaji sabulan wah gitu. Kan muridnya teh nah gini kieu gitu kan kadang apa ya? Susahnya kita ngomongkan pendidikan karakter gitu. Tapi nu jelas mah pendidikan karakter itu bisa dibentuk kunaon? Kuryadoh, kulatihan. Saya melihat pesantren itu itunya, riyadohnya. Yang mahal di pesantren itu sederhanaan, hidup mandiri, itu yang mahal. Saya misal ke budak saya lamun nyieun budak saya sina pinter mah kayaknya gampang juga, sina kursus, awalan buku terus sina pinter. Tapi apakah dia nanti punya kemandirian, dia punya survival hidup sendiri, mentalnya. Nah, itu nu mahal di pesantren itu. Nu mahal. Dan saya rasakan juga karena saya dulu di pesantren, dan itu yang mahal itu. Kayak masalah mikir sorangan gitu ya, masalah mencoba dicari dengan solusi sendiri gitu. Itu mahal. Walaupun secara teori keilmiahan mah ya seorang bapak, seorang ibu ya bisa aja ngedidik anaknya sina pinter itu gampang. Tapi apakah dia punya karakter yang baik? Nah, itu yang susah dicari. Makanya sampai detik ini juga saya tetap berpendapat bahwa pesantren itu adalah lembaga pendidikan yang paling hebat. Dan itu bukan hanya saya saja. Ki Hajar Dewantara, Suryadiningrat ngaran teh kan, Ki Hajar Dewantara. Terus
Dawis Dokter, terus Dr. Sutomo. Itu tiga serangkai itu, tiga serangkai bapak-bapak pendidikan kita semua. Dari dulu dia sudah bilang bahwa pendidikan Nusantara itu adalah pesantren. Itu Dr. Sutomo, Ki Hajar Dewantoro, Dawis Dokter, Setiabudi Dawis Dokter itu. Pendidikan Indonesia ya pesantren. Gitu. Maka ketika Indonesia merdeka lalu balik ke school, jadi neruskan warisan Belanda orang tuh. School, universitas itu kan warisan Belanda tuh. Kadang diteruskan gitu. Nah itu saya bisa sebut juga mungkin kekeliruan juga gitu. Karena tidak meneruskan akar tradisi. Universitas-universitas besar sekarang dan yang keren-keren kayak Harvard, McGill, Ohio gitu di Amerika misal, itu dulunya itu sekolah-sekolah pendeta, sekolah-sekolah biarawati dulunya itu. Lalu terjadi revolusi Amerika, terjadi negara USI, diteruskan warisan zaman baheula jadi universitasnya. Jadi tidak meneruskan sekolah-sekolah jajahan Inggris, Prancis kan baheula Amerika tuh dijajah ku Inggris kan baheula mah. Tidak meneruskan warisan Inggris, dia meneruskan tradisi masyarakat di sana. Itu Ohio, Harvard. Sekolah-sekolah pendeta dan biarawati zaman baheula ayeuna jadi universitas super keren. Berarti kan nyambung itu estafetna teh kan jeung nenek moyang kan gitu. Aya di urang mah akar pendidikan di pesantren pas merdeka nu diteruskeun teh warisan Belanda. Kudu nama ketika Indonesia merdeka teh nu dijieun lembaga-lembaga pendidikan itu Cipasung, Sukamana, Tebu Ireng teh eta kudu nama nu diteruskeun tambak beras. Berarti kan teruskeun estafet pendidikan di nenek moyang kan? Baheula orang Belanda ngomong orang Indonesia mah belat cenah sabab teu bisaeun maca, teu bisaeun nulis. Maksudna teu bisa maca, teu bisa nulis itu teu bisa maca Laten, nulis Laten. Nya heueuh we ada tulisan Laten, tulisan kafir ceuk baheula mah. Nenek moyang urang mah nulisna make Arab pegon. Nah justru ayeuna ente belat Arab pegon, teu bisa maca, teu bisa nulis. Sebab otak ente mah otak kolonial kabeh gitu. Orang nenek moyang kita dulu kan transfer ilmunya pakai tulisan apa? Arab pegon. Jeung uyan jana baheula mah. Datang Belanda lalu diperkenalkan Laten. Pas merdeka dipakai teh si Laten teh gitu. Tungtungna urang teu bisa ayeuna tulisan nenek moyang urang baheula. Padahal nenek moyang orang itu luar biasa itu. Boga serat, boga babat, boga kakawin, boga naskah-naskah keren itu. Serat Centini, babat Tanah Jawa, babat Cirebon, babat Galunggung. Itu kan berarti kebudayaan tulisnya hebat. Cuman datang si Belanda, orang jadi tebegug maca babat Cirebon gitu. Akhirnya orang tercerabut dina akar kebudayaan. Gitu. Ya maklum karena kita dijajah ku kolonial. Nah anjeun itu produk-produk kolonial mau tidak mau. Nah ayeuna kuduna berusaha kembali karena akar tradisi orang. Pelajarilah Arab pegon. Baheula saya ke pesantren itu, babe itu teu meunang ngalogat Laten itu. Kudu Arab gitu. Tapi lila-kalilaan kan males oge gini anggar Laten. Baheula teu meunang itu kudu pegon we, kudu Arab we. Babe itu ketat baheula mah. Ada yang lila mah ngali babaturan ku Laten kabeh ya. Salah ngarak tereh gitu. Ngara aya waktu jang nunutan sakedeung gitu kan. Dah teruskeun waqad sanafa jeung tas nulis saha Syahid Al-Imam Al-Ajal Asy-Syahid Nasiruddin Abu Qasim kitaban kana hiji kitab fil akhlaq dina urusan akhlak wana ama jeung nikmat ma perkara
sonapa anu tos nulis eta Nasiruddin Abu Qasim. Fajibu maka wajib ala kulli muslimin ka setiap muslim khifduha. Naon khifduha? Ngajaga eta kitab atau ngajaga eta akhlak. Siapa ini? Nasiruddin Abu Qasim, ya kan? Bagaimana kemarin saya di mukadimah itu menjanjikan lamun aya seorang tokoh dikutip ku Imam Jurjani, kita akan kasih anotasi, kita akan kasih biografinya sedikit gitu. Nah, Abu Qasim itu ieu teh putrana Muhammad ibnu Ali. Sayyidina Ali itu setelah Siti Fatimah wafat, Siti Fatimah itu wafat 6 bulan setelah Rasulullah wafat. Rasul wafat 6 bulan kemudian Sayyidah Fatimah wafat radhiyallahu anha. Nah, lalu Sayyidina Ali itu nikah lagi ke Khaulah binti Ja'far. Gaduh murangkali Muhammad ibnu Ali. Nah, Muhammad ibnu Ali gaduh murangkali Nasruddin ya, bin Muhammad bin Ali. Nah, berarti itu nona tuh cucuna Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Tapi bukan dari rahim Siti Fatimah, bukan. Nah, iya menariknya itu. Dia itu tidak nikah. Nasiruddin itu nggak nikah. Nggak nikah. Tapi sok disebut Abu Qasim, bapaknya Qasim. Nah, itu rada aneh juga. Konon katanya kan Rasulullah itu Muhammad ibnu Abdillah gaduh murangkali pertama namina itu Qasim. Makanya gelar Rasul ge Abu Qasim. Nasiruddin bin Muhammad bin Ali konon wajahnya itu mirip dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya orang-orang suka memanggil Abu Qasim karena wajahnya mirip. Padahal Nasiruddin ini tidak punya anak, tidak menikah. Kunaon maka disebut Abu Qasim? Ya karena wajahnya mirip dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Padahal bukan dari rahim Siti Fatimah juga kan? Bukan gitu. Jadi pertemuan dengan Rasul nasabnya itu ke Abdul Muthalib, kan? Beliau Nasiruddin bin Muhammad bin Ali bin Abi Thalib bin Abdul Muthalib, berarti kan? Ketemu nanti aja kakek Rasulullah, berarti kan? Kebayang? Kunaon maka disebut Abu Qasim? Ya karena konon katanya wajahnya mirip dengan Rasulullah SAW. Nah, ketika ada friksi kelompok Sayyidina Ali lalu disebut nanti jadi Syiah, gitu ya. Lalu kelompok Muawiyah itu disebut nanti Sunni. Nah, Muhammad ibnu Ali putrana Abu Qasim itu aktivis, ya dia ulama, nulis buku, ya dia aktivis juga. Aktivis pergerakan. Kan aya ulama teh pure ngaos we tapi lain aktivis. Aya nu aktivis tapi teu bisaeun ilmu. Bayangan saya itu Abu Qasim itu seperti Tan Malaka lah. Dia intelektual juga, dia tokoh pergerakan juga. Karena yang intelektual, pure intelektual, bukan tokoh pergerakan. Ada yang tokoh pergerakan tapi bukan intelektual, kan yang gitu nih. Ini itu tuh, aktivis senang demo unggul gitu kan itu. Tapi kayak aktivis juga sohoki, ya dia intelektual ya aktivis gitu ya. Kan beda tuh aktivis nu intelektual jeung anu sekedar tokoh pergerakan unggul. Nah, dulu itu dia
ngabangun jaringan gitu. Jaringan di tiap wilayah penjuru angin itu ya kelompok anu nian jaringan mau meruntuhkan kekhalifahan Muawiyah dinasti Umayyah. Dia teh mau meruntuhkan itu, mau bangun jaringan sel gitu, jikatan Malaka lah, jaringan laten gitu. Nah satu ketika dia itu sakit di tengah jalan, kapanggih ku Abbas, lalu ditulungan. Nah pas ditulungan wafat dia itu Abu Qasim itu. Nah pas dia wafat di natasna itu aya peta kekuatan dia. Oh di dia sel, di dia pendukung si anu, di dia si anu gitu. Abbas itu dia lihat tuh buku karangan peta pergerakan yang sudah dibangun ku Abu Qasim. Nianlah dia surat bahwa sekarang pemimpin pergerakan ini adalah saya atas wasiat Abu Qasim itu. Janjian semua pendukung anu keur geus dibangun ku Abu Qasim teh geus di banyak tuh. Wah gitu. Kirim surat gitu. Poe anu tanggal saanu jam saanu urang ngumpul urang hancurkeun Umayyah itu. Akhirna kabeh percaya. Oh aya buktina Abu Qasim itu ada di Abbas kan. Tungtungna tuh hancurlah dinasti Umayyah. Abbas lah jadi khalifah. Datanglah dinasti Abbasiyah. Bari dinasti Abbasiyah mah mulung muntah. Nu capekna masa Abu Qasim. Kalau tidak ada Abu Qasim nggak akan dipercaya itu dinasti Abbasiyah. Dan Abbas itu di luar prediksi, kan terkenal itu as-safah, jagal. Setiap orang yang tidak mendukung dia dibunuh, dibunuh. Jagal, safah itu artinya jagal. Termasuk para pendukung anu ngadukung Abu Qasim baheula ketika tidak mengakui kekhalifahan dia dibunuh geus kabeh. Itulah kekhalifahan dinasti Abbasiyah itu dia jadi pemimpin politik, dia jadi khalifah dengan menumpahkan darah yang tidak sedikit. Sampai gelarna ge as-safah. As-safah itu jagal. Padahal mah gitu, moal mungkin dia itu gitu ya, moal mungkin dia itu bisa ngegerakkan banyak orang gitu kalau saja tidak menolong Abu Qasim bin Muhammad bin Ali gitu. Itulah emang begitulah sejarahnya berkata ya, sejarahnya. Faktanya emang begitu. Matak ulah kaget oke lamun aya nu jadi sukses ngan sekedar mulung muntah ulah kaget hoki karena sekayanya anu hese gitu dijelaskeun nanti eta mah hoki we gitu. Konon katanya ini konon Bupati Tasik baheula tuh PAUU itu hoki we itu kan kabawa ku Ridwan Kamil hoki. Eta garisna we halus gitu. Hoki gitu. Nah, jadi itunya siapa? Abu Qasim. Abu nulis kitab naon? Kitaban fil akhlaq. Saur Imam Jurjani na'ama ma sanafa fayajibu ala kulli muslimin hifdhuha. Wa amma hifdhu ma jeung anapun ngajaga sesuatu yaqau anu tumibah fi ba'dil ahayini dina sebagian kondisi-kondisi fafarodo maka wajib ala sabilil kifayati kana jalan kifayah. Nah, disebut fardu kifayah. Idz qama di mana-mana ngadeg bihi eta perkara naon al-ba'd saha al-ba'du sebahagian fi baldatin dina hiji lembur sakoto maka gugur anil bakin ti sebakti sesa anu loba.
fa in lam yakun tuluy lamun teu bukti fi baladati dina satu lembur man jelema yaqumu anu ngadegkeun bihi kana eta perkara ishtaraku maka bersekutu jelema-jelema jami'an barina sakabehna fil maksimi dina dosa. Wajibu maka wajib alal imami ka imam an ya'maro kana yen miwarang hum ka ba'di ka sebagian bidzalika kana itu wa yujbiru jeung maksa ahlal baladati ka penduduk eta lembur ada zalika kana kitu. Pakila maka dicarioskeun bi annal ilma kana yen sanyanya ilmu ma perkara yaqau anu keunah ala nafsihi kadirina etaman fi jami'il ahwali dina sakabeh kondisi bimanjilatit ta'am ku ngukuran tuangeun gitulah. La buddha temenang henteu likulli wahidin pikeun setiap salah sahiji mindalika tina itu. Wa ilmu ma jeung ari ilmuna perkara yaqau anu keuna fi ba'dil ahayini dina sakabeh kondisi-kondisi dina sebahagian kondisi-kondisi bimanjilatid dawai ku manjilah obat yuhtaju anu dibutuhkeun ilaihi kana eta dawa fi ba'dil awqat dina sebahagian waktu-waktu. Jadi ayat 2 satu fardu ain. Fardu ain mah wajib semua orang. Nah fardu ain saur ta'lima ibarat tuangeun. Jelema kan butuh kabeh dahar gitu. Nu kadua fardu kifayah. Fardu kifayah mah cukup diwakilan ku si A, ku si B, ku si C. Contoh berjamaah itu fardu kifayah. Amun di hiji daerah di masjid eueun berjamaah hiji-hiji acan gitu, lain hiji acan duaan minimal jamaah mah nya. Maka sakampung eta dosa geus sampai. Jadi anu tukang berjamaah itu pahlawan kampung gitu tuh. Sampun eueuh nu berjamaah duaan gitu di masjid, geus sakampung eta doraka kabeh. Ma'asin dosa kabeh. Berjamaah atau ngurus jenazah itu fardu kifayah itu ngurus jenazah. Amun sakampung eueuh nu bisa ngabanian jenazah dosa teh sakampung. Tapi aya diwakilan kuduaan kutiluan. Nah, berarti geus gugur kewajiban sakampung. Ngerti kan maksudnya? Termasuk mempelajari kedokteran. Kudu aya anu mempelajari kedokteran. Kudu aya nu mempelajari mesin, kudu aya nu mempelajari komputer, kudu aya nu ngawakilan gitu. Lamun di kampung eueuh dokter saurang-urang acan dosa teh sakampung kabeh. Ngerti kan? Nah baheula mah lamun anjeun ningali buku Nagara Kartagama itu di sakampung itu aya tabibna, aya kiaina, aya tukang bangunanana, aya tukang irigasi, nah itu aya diatur itu ku raja-raja urang itu. Ayeuna ge sarua kitu ngan ayeuna mah terlalu tinggi. Nah diaturna kan ku pusat itu. Jadi we sakampung teh misal di kampung Cinog eueuh dokter linu lah tuh ke kampung Cibangkong itu jauh ini. Udah mas tiap kampung itu aya gitu teh tiap kampung. Jeung lamun tiap kampung aya mah pacara kokod.
Cara kok nu gering moal indit ka ditu kan aya di dinya. Ayeuna mah sentralitasnya terlalu lega cek saya mah kuluna teh dipersempit sakelurahan gitu tah. Aya sakelurahan, sadesa. Ayeuna geus mulai alus tuh. Pendidikan itu dijonasi kan. Nu sakola itu nu deukeut ka dinya, nu sakola itu deukeut dijonasi. Tapi anehna teh guruna teh dijonasi, kudu guruna ge dijonasi atuh. Orang Raja Pola ngajar ka dieu kan jauh tuh. Kuduna teh nu dareukeut we jadi bisa lempang guru teh jiga baheula dengan sepeda we gitu. Aya murid dijonasi, guru teh dijonasi. Tong-tongna teh guru teh ngajar murid nu teu nyaraho di imahna kumaha. Coba lamun guruna dijonasi, tanya ngarepan barudak itu barudak ye di imahna kanu anu kan kakontrol kabeh. Kayaknya saya mah ngadukung lamun guru ge dibalikeun zaman baheula deui di jonasi, aya murid dijonasi, aya guru teh dijonasi. Kayak guru kan bisa deket jeung keluargana, bisa deket teu jauh teuing gitu. Kuduna dijonasi oge guru kepala sekolah dijonasi gitu. Manya aya orang Ciberem kepala sekolah di Cihideung kan jauh teuing atuh. Tungtungna jeung camat teu wau gitu. Nya terstruktur deui lah. Desa Kalapatra di baheula mah disebutna teh zaman baheula mah gitu, Desa Kalapatra. Dareukeut teh gitu tah fardu kifayah itu. Jadi kekerabatan itu akan terbangun secara profesional jeung secara profesi. Ya, guru, kiai, dokter orang dinya kabeh gitu. Makanya kan bakal jadi kekerabatan terbangun secara profesi. Ieu mah dokter orang Bandung, jauh kok dia kan itu. Kan tungtungna tidak beak di jalan itu umur tehnya can macet. Aduh gitu. Ente hirup di Jakarta itu beak di jalan dah umur itu. Beak di bus gitu. Beak di kereta. Ini pas sedek-sedek. Aduh. Nah, teruskan. Jadi aya fardu kifayah, aya fardu ain. Lamun fardu kifayah mah ibarat obat. Asal aya we sawaktu-waktu anu gering bere obat gitu. Aya nu maot di bejan mandiin jenazah gitu kan teu unggal poe nu maot di kampung teh. Jadi cek kita 5 lamun fardu ain ibarat tuangan, lamun fardu kifayah ibarat dawaun. Wa ilmun nuzumi jeung ari ilmu nuzum bimanjilatil marodi dina tempat gering pata'allamahu maka mempelajari eta ilmu nujum haramun eta haram. Di annau karena sanyana ilmu nujum ya zurru ngamadaratkeun wala yanfaun jeung teu mere manfaat. Awas, patokanana eta ilmu nujum itu haram karena ya zurru. Lamun ilmu nujum terus yanfau menang teu jadina? Menang. Sabab la hukma illa ma'a illati teu aya hukum kecuali bersama alasannya. Lamun alasannya gugur berarti hukumnya gugur. Alasannya gugur. Encep datang ke hiji lembur, nu di lembur eta teh loba tukang taluh. Wah. Obat santet gitu nya. Itu kan sarua we itu sihir. Lalu encep teh urang rek mempelajari we sihir, jangan ngalawanan sihir gitu. Berarti aya manfaatna sama gitu. Ya begitu mah. Nah, makanya saya pernah bilang ke anjeun, ilmu mah sebetulnya hakikatnya netral. Ilmu itu netral. Anda tidak bisa menghukumi ilmu, nggak bisa. Yang Anda hukumi itu amal. Encep nyaho ilmu nyopet pek, anu ulah mah nyopetna. Itu maksud saya.
Eta cenah ilmu copet, ilmu sihir kan ti setan. Ari setan ilmu nanti saha bedul. Dia lain. Jadi ilmu mah sekali deui kumaha netral. Yang dihukumi itu bukan ilmu tapi amal. Sarua wae gelas. Gelas itu netral. Pakai nginum ku saya tuh, cai pakai nginum ku saya halus, pakai ngambal daun cep ke nunutan goreng. Jadi gelas mah kumaha amal. Tasbih halus, halus pakai zikir. Tapi pakai nyekek suminya, goreng. Peso halus, halus. Nah, lamun peso dipakai ngeretan bawangnya halus, pakai nubles encepnya salah. Tapi kan lain peso nu salahnya. Tapi nana amalnya. Gitar tak kayak jelema aneh haram cenah gitar encek si gitar teh. Naon aing makhluk mati. Banyak haram. Ya gitar dipakai bener ya bener, pakai salah ya salah. Jadi benda itu tidak bisa dihukumi. Yang dihukumi mah amal. Bedug baheula geuning nya. Bedug haram cenah gitu udah zaman Rasul. Itu belet jelema tuh. Manya ngahukumi bedug bedul. Kan bedug mah benda mati. Bedug dipakai halus ngamere tanda waktu sholatnya halus. Pakai ngagandengan batur goreng. Tapi bedugna lain salah. Lain atuh. Ngerti kan? Jadi yang terhukumi menaon? Amal. Ilmu geus sarua. Baik ente rek berguru ka Saifuddin itu dina preman pensiun lain Akademi Pencopet Indonesia. Kan akademi lain cek si Saep mah. Aduh eta teh mere ngaran pencopet Saep dia. Aduh Saifuddin nih aduh teu sopan. Cek atuh mere ngaran teh. Naon atuh bohlam gitu nya atuh kan. Ya ngaran teh aran Arab di pegawaian tukang nyopetnya akademi deui. Nah, ya pek teteh ente rek nyawa ilmu copet. Asal nu ulah mah Anda mempelajari ilmu sihir silakan. Anda anu ulah mah ngabunuh ilmu sihir. Dengan jadi ilmu itu sifatnya apa? Netral. Banyak kok orang yang mempelajari ilmu tafsir lalu dari ilmu tafsir pakai membodohi orang lain. Orang teh saya teh misalnya ilmu tafsir, tafsir teh begini gitu. Panggil jeung nu geulis. Ayo cek dina Quran ge poligami boleh begini gitu. Baru diomongkeun satu pendapat teh unggul pendapat lain mah teu diomongkeun. Sabab mun diomongkeun pendapat lain mau adekeun dikawin. Berarti saya membodohi orang dengan ilmu tafsir. Bisa nggak begitu? Bisa. Jadi sakali deui anu terhukumi hukum lain ilmunya tapi amalnya. Ya kertas misal pakai ngaji ku kamu nya halus. Pakai coret-coret ku kamu ya salah. Itu patokannya ya. Itu cenah cek naon? Cek ta'limut ta'lim wa ilmun nuzum bimanjilatil marad fata'allamahu haramun ya. Tapi fata'allamu haramun. Kadituna teruskeun li annahu yazurru wala yanfa'u. Jadi sebetulnya mah disebut haram teh lamun yazurru. Lamun eueuh yaduru mah moal jadi haram. Ilmu nujum misal tapi teu ngamadaratkeun, ya silakan saja kalau tidak yazurru mah. Ngerti maksud saya ya? Terus wal rahbu ujung naon teh ngarusak mental gitu. Min qadaillahi ta'ala tina ketentuan Allah ta'ala wa qadrihi jeung takdir Allah ta'ala. Ghairu mumkinin anu selain mungkin. Payam bagi maka mesti likulli muslimin ka setiap muslim an yastagillah
kana yen nyibukeun istighol itu nyibukeun bi jami'i auqatihi dina sakabeh waktu-waktuna eta muslim bi dzikrillahi ta'ala kana zikir ka Allah ta'ala wa du'a jeung ngadoa wa tadarru jeung rendah hati tadarru wa qira bi dzikrillahi ta'ala ku zikir ka Allah ta'ala wa du'ai gitunya diatapkeun kana zikri lin wa du'ai wa tadarru'i wa qiraatil qur'ana ulah nih kan eta mah sum ghair munsharif lin was shadaqati jeung sedekah ad-dafi'ati anu nolak lil bala kana cobaan. Urang kudu nyibukeun zikir ka Allah, ngadoa, tadarru, maca Quran, terus sedekah bisa nyegah kana balai, nyegah kana musibah. Terus kan wa yas'alu jeung nyuhunkeun Allah ka Allah Ta'ala al-afwa kana pemurah gampang memaafkan kana pemaaf wal afiyata jeung sehat batin di dunya wal akhirati jeung akhirat dia suna supaya ngajadikeun huka eta man insyaallahu taala ngajauhkeun gitu insyaallahu taala anil balai tina balai wal afati jeung musibah apes. Afiyah itu tadi saya sudah jelaskan ya, afiyah itu kesehatan batin, sehat wal afiyah. Pokoknya mah ente jadi kecing, ente gampang putus asa, ente gampang kesel, ente gampang marah, berarti ente teu afiyah. Ini afiyah itu psikologi orang itu sehat. Ente kecing, maksud ente kecing itu teu kaupan gitu di wah aya geuning jelema nu teu kaupannya gitu. Anu susah mah lamun sudah jadi karakter gitu. Kan beda dong antara penakut jeung orang anu apa ya? Contoh misal saya itu di rumah itu kadang-kadang jerat bisa marah gitu. Nah, berarti eta mah keur darah tinggi gitu. Ya. Talamun aya jelema nu geus dihina ku kumaha teu marah, tah eta mah penyakit berarti. Eta paling darah rendah. Penyakit. Oh geus dihina ku kumaha cicing wae kan gitu. Lalu ada cenah cek hadis ge teu meunang ngalawan. Lain kitu maksudna. Berarti eta mah darah rendah gitu. Saya mah darah muda. Jadi anu bahaya mah ya itu anu teu boga afiah gitu, teu boga keberanian, teu boga suja, teu boga keberanian, teu boga harga diri gitu. Kan baheula itu ketika Indonesia merdeka Agustus, lalu Agustus, September, Oktober si sekutu teh datang deui kan. Sekutu rek ngajajah deui tah. Nah, sementara orang merdeka itu kan harga diri diinjak-injak itu. Datangan para ulama daripada harga diri diinjak-injak datang resolusi jihad. Geus teu mikir deui itu meriam bedil. Anu penting mah aing ngalawan we gitu. Bae maot ge. Nah, itu suja berarti kan. Urang boga afiah, boga keberanian, boga kesehatan, boga harga diri. Namun si sekutu datang teh pas meer gitu diajakan jihad ku Kiai Haji Hasyim Asy'ari teh lah naon cenah kokoroh kojor. Nah, eta dosa badag. Sebab di antara dosa badag itu lari dari peperangan. Di antara dosa badag teh itu kan lari dari peperangan. Jadi namun pas batur ngilu jihad encep teh
Itu berarti darah rendah, penyakit. Dengan maksud saya, kita harus bisa menjaga marah, harus bisa menjaga. Tapi bukan berarti tidak boleh marah. Kan saya pernah ngejelasin kan, marah yang tepat, marah yang benar itu waktunya tepat, gitu kan? Caranya tepat kepada orang yang tepat dengan metode yang tepat, gitu. Jadi marah itu, kadang-kadang marah itu tidak perlu dengan teriakan, tidak perlu dengan tidak perlu dengan bentakan, gitu. Bisa aja dengan kata-kata yang nyinyiran, itu kan marah juga sebetulnya. Nah, nyinyiran atau kata-kata sindiran, gitu. Aya nyanyian buku nanti metodologi memakai metafisika, jadi menyertakan jin. Encep teh marah wilujeng maca buku karya jin. Nah, itu kan sindiran. Itu marah bukan? Marah gitu. Jadi tidak harus juga suaranya tinggi marah. Ulangi, afiah itu apa? Kesehatan batin, kesehatan karakter lah. Lamun sehat, kesehatan fisik, mata sehat wal afiat. Terus fa inna min rizqid du'a, sabab di antara rizkina doa lam yuhram eta teu diharamkeun naon al ijabatu ijabah. Anjeun ngadua terus diijabah. Nah, diijabah itu rizki na doa. Fa in kana duluy lamun bukti naon al bala'u balai muqaddiran eta ngukuran yasibu maka tumibahu kana maka kena gitu, atau maka ngabagian ho kana eta bala la mahalata teu aya tempat. Walakin yasiru gampang hu kana gampangeun hu kana eta perkara saallahu taala Allah taala alaihi netepan eta perkara. Wa yarzuqu jeung ngarizqian Allah hu ka eta man as-sabra kana sabar bi barokatid du'ai ku barokah doa. Allahumma ya Allah illa kecuali iza ta'allama nalika belajar anjeun minan nuzumi tina ilmu nuzum qadara kana ngukuran mak perkara ya arifu anu nganyahokeun bihi ku eta perkara naon al kiblatu kiblat wa auqatus salati jeung waktu salat fayajuzu dalika maka menang kitu mah. Ini anjeun mempelajari ilmu bintang untuk mengetahui waktu salat, untuk mengetahui arah kiblat. Nah, itu kan ilmu bintang eta teh. Ya, ilmu nujum. Tapi lamun ilmu nujum yang ngaramal, yang macam-macam, nu kadituna jadi madarat, nu kadituna jadi ngahancurkeun keyakinan jelema kana takdir Allah gitu. Itu bukan madarat. Nah, eta kekarak haramun. Wa yajuzu dalika wa amma ta'limu wa amma ta'allama jeung anapun mempelajari ilmu tibi kana ilmu kedokteran payazuzu maka menang li annau karena sanyana eta ilmu tib sababun eta sabab minal asbabi tina sebab-sebab. Payajuzu maka menang ta'allama mempelajari hu kana eta ilmu tib kasyairil asbabi kana sakabehna asbab-asbab. Faqad tadawa
jeung tos berobat saha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qad hukiya jeung tos dihikayatkeun anis Syafi'i dari Imam Syafi'i rahimahullahu taala annahu sanyana Syafi'i qala nyarios asy-Syafi'i al ilmu ilmani ari ilmu eta aya dua ilmu, ilmu al-fiqhi hiji ilmu fikih li adyan pikeun agama-agama, wa ilmu tibi jeung ilmu pengobatan lil abdan pikeun badan, wama jeung perkara waro adzalika tukangen itu, tukangen dua ilmu tadi, bulghatu majalis, apa ketidakbergunaan duduk. Jadi ilmu itu dua cek Imam Syafi'i. Satu ilmu jang agama, ilmu jang awak. Ilmu jang awak teh bisa macam-macam dong. Bisa pengobatan, bisa ilmu kesehatan, itu bisa ilmu profesional, ilmu manajemen, itu bisa ngejang awak kurang. Ilmu teh dua, ilmu agama, adyan, dua abdan. Saur Imam Syafi'i. Imam Syafi'i, makanya Anda juga harus bisa apanya? Menyaring informasi lah. Kalau Anda main medsos, saya sering bilang ke Anda, kalau Anda main medsos itu lobana di medsos itu sampah lobana. Sesuatu yang tidak berguna bagi Anda itu. Namun yang anu teu guna mah lewat gitu tah. Ieu mah bacaan nu macana ge nafsu eta mah tidak berguna. Bacaan status gitu. Kadang-kadang sok aya tah tiba-tiba anu dina medsos itu informasi tentang mobil anu gitu, tentang artis anu gitu, tentang artis porno anu gitu. Itu naon gunana itu? Vincap itu dibuka gitu. Meyakeun kuota unggul cep. Zaman ayeuna mah kuota itu pentingnya jelema anu rela teu dahar demi kuota zaman ayeuna mah. Jadi godaan itu tahta, harta, wanita, kuota. Nah, ini jadi opat godaan. Sampai kemarin saya baca itu ada orang anu sampai bunuh-bunuhan gara-gara urusan kuota. Alhamdulillah min dzalik gitu. Tetangga masang wifi gitu. Lalu si tetangga teh minta password gitu. Dekat tangkep gitu. Jadi bere gitu. Jadi bere password teh gitu. Kuheulun teh si tetangga sampai dibunuh. Coba zaman kiwari itu ya sabab mere merentak dibere password kumaha ente mah teu milu mayar gitu merenya gitu. Padahal dipikeun we gitu. Anggap we sedekah kuota. Nah, kan zaman ayeuna mah aduh parah gitunya urusan teknologi itu. Nu asalna teknologi itu untuk mempermudah, sekarang mah sudah masuk karena level mempersusah. Baheula ngirim surat gitunya nungguan saminggu gitu, ngadaguan balasan itu wah lila gitu, 2 minggu kekerak menang balasan bunga gitu, aya surat kantor pos datang ke kosan itu balas di kabogoh itu bunga, ayeuna makan WA le di ujungnya teh bales gitu. Telat 5 menit bisa ngambek kemana aja tuh cenah gitu. Padahal telat 5 menit itu tengah balas WA. Zaman kiwari tah. Aduh. Jadi kecepatan itu justru membuat orang gampang marah. Kecepatan itu orang membuat gampang marah. Anu salah ya orang, bukan teknologi. Kita itu diperbudak oleh teknologi. Terus wa amma anna tafsirul ilmi jeung anapun ari tafsirna ilmu atau ilmu tafsir lah.
Nah, suka nih itulah teman. Allah. Assalamualaikum.